sarua nu maksiat ge di duniana iman mah iman ka Gusti Allah ngan mabok zina judi korupsi nah ieu bakal cek malaikat al yauma tujzauna bima kuntum ta'malun poe ieu bakal kapanggih balesan pagawean anjeun nu kamari keur hirup sia migawe mabok kamari magawe zina judi dan lain sebagainya al yauma wari tujzauna bakal kapanggih balesan anjeun bima kuntum ta'malun pagawean nu kumaneh dipigawe kapanggih jasa moal kebal deui sia bungkus pandian bungkus salaten mun kafir mah langsung pasek atawa ki tumbak siap geus bungkus pandian bungkus salaten datang ke jero kubur geus kapanggih amal-amal urang diwujudkeun ku Gusti Allah dihijikeun amal maling, amal korupsi, amal zina, amal mabok, penganiayaan, penghinaan dan lain sebagainya dihijikeun karake baralik nu ngubur urang geus sudan di dinya kapanggih jeung amal urang al yauma tujzauna bima kuntum ta'malun bakal kapanggih. Masya Allah mantaklah sesa hirup urang kuaring maning digunakan pakai ibadah dumadeheus ka Gusti Allah subhanahu wa ta'ala moal kebal deui urang teh contoh bapak urang mah urang geus areueuh bapak kolot urang geus leuwih ti heula malah aya anak anu miheulaan urang berarti kan pasti jasa di mana datang ka urang waktu urang kuari kitu mah urang geus ngabakti ka Gusti Allah boga harta geus disalurkeun boga ilmu geus disalurkeun jaba eta ku urang dipigawe sagala rupa urang geus ngabakti ka Gusti Allah tinggal nyanggakeun sadaya-daya Gusti titipan Gusti ku abdi parantos dilaksanakeun abdina atuh parantos dilaksanakeun sabisa abdi salat abdi sakieu bisana haji sakieu bisana ngazakat ngaji jeung sajabana tapi pan Gusti harapan abdi tak berharap ke Gusti Allah tapi ngalaksanakeun eta mah mas mantep lamun berharap ke Gusti Allah bari teu ngalaksanakeun ieu siksaeun Allah jelema sia ulah sok kamalinaan segala mabok segala zina kos moal paeh bae cek jana aing mah kos kieu ge boga prinsip Allah mah maha gopur soekeun habek sungut ka dieu sia soekeun ku aing berewek sia sangeunahna bae sia berharap sote lamun ibadah ka Gusti Allah Gusti abdi salat abdi puasa abdi zakat abdi haji abdi sok ngaji tah ieu parentah Gusti gan abdi bisana sakieu tah abdi berharap kana gopur Gusti abdi berharap kana rahmat Gusti sakieu bisana eta mah meujeuhna tapi anu mabok mah anu zina eprak ngomong atuh rahmat Gusti mah lain cara urangnya nama atuh dihampura-hampura bae caknya saekeun mah kos kitu gantung mah kos kitu tambah sarua bae jeung poe Sabtu nya cicing we diikan deuk ka bada sia sugan bae aing menang gaji digawetan teu atuh henteu tolol teh budak gawean teh naon teh yang gaji tolol itu Allahumma ya qadiyal hajat Allahumma ya qadiyal A'udzu billahi minasy syaithanir rajim bismillahirrahmanirrahim wa alatu tanzifin lan wajib manfaat kedua zaujat opo alatu tanzifin alat bebersih kamustin atau kamistin macana kaya suri ulama ke bonteng kamustin kaya bonteng suri ke
Samusin kaya suri juga masih gora kaya sisir. Waduh lan lengah. Wa ma tagsilu bihi ra'sa lan barang kang umbah ya zaujah bihi kalawan ma ing sirah ing rambut sirah. Atawa wa mayuk sodu lan barang kang dan seja bihi kalawan mau paro subhasa. Wa marun lan bebek obat bau bentuk. Iya masih heran ini abang tuh malah santren dari itu. Wana wihilan umpamane martak. Lidah pisanan kena arah-arah nolak bau ketiak, bau kelek, bau sungut, baru apa yang kan Allah kuhlu. Orang nasifat wa khidapun lan pacar. Umata zayanu bihilan barang kang gawe pepaes jadi kalawan emak. Wadawa umarodin lan tambah geri wa ujratu tabibin lan buruhan dokter wa hajimil lan buruhan mongkang nyelot gede. Wala ta'am wa yamil marad wa udun lan wajib kadue manfaat kadue zauja opo papanganan dalam pirang-pirang dina gering lan lalau ayamil marad al asahu wujubu ujrati hamamil lan utai kal asaiku wajib buruhan padusan ya sabil adati kalawan ngitung-ngitung adat wasamani mai busli jimai dan obah jima wanifasin dan nifas lah haidin orang na adus haid wakilam lan adus inti jima. Satu acan orang ngeraskeun pengawasan orang baca tenggelam saya hiji. Mereka hiji kanggo gitu yang sedang mengikuti seleksi. Ini wirat. Kedua marhum Ali bin Sairan seorang Afgandu. Tilu Haji Udin. Kemudian terakhir kalau keluarga Haji Husni. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Alhamdulillahirabbil alamin. Dina minggu ieu urang parantos ngalaksanakeun puasa tarwiyah arfah. Kemudian ngalaksanakeun lebaran. Mudah-mudahan ibadah puasa urang, salat lebaran urang, berikut ibadah kurban urang diterima ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Jangan sampereun jaga di mana orang balik kanu bogana bakal ditanya ke urang
sagala rupa. Geus lamun urang bebekalan mah ketika ditanya umur pake naon, harta digunakeun ka mana, ilmu menang ti mana, ilmu naon digunakeun kana naon, ari geus dilaksanakeun sakumaha mestina mah tinggal nyanggakeun ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Saterusna dina minggu kamari aya kajadian anu dahsyat. Diawali ku ngimpi heula. Malam minggu, malam tarwiyah, ulah dibere impian ku Gusti Allah. Ngimpi lempang ka hiji patamanan anu indah. Di dinya aya tangkal kayu gede luar biasa. Tapi eta tangkal kayu pinuh ku hileut bulu. Rinding hileut bulu. Di luhur ambalaya hileut bulu unggal cabang. Geus puguh ditangkal. Dihandap ngampar luar biasa loba. Kula ngargog di dinya moal jadi ngalanjutkeun perjalanan. Tapi di dinya aya hiji jelema make bujubah putih kaset dina tangkal. Catnyana kiai dek liwat maliwat bae moal nanaon dia mah liwat maliwat bae pula terus liwat. Tapi didinya hileud-hileud nu dihandap mah bentukna kos hileud kita taruh. Tararejo gede tapi tetep aya buluan. Ngan keanehanana dina huluna eta hileud aya ngaranna Bapak anu, Mang anu, Ustad anu, Kiai anu. Jadi hileud huluna aya ngaranna kuari kadedelekeun ngaranna bae. Pak anu, Mang anu, Ustad anu, Kiai Haji malah mah. Kiai Haji anu aya ngaranna. Kula kaget panhileut si aya ngaran. Terus saya ngalanjutkeun perjalanan. Aya perlu dina perjalanan datang ka pamaksudan beres di dinya balik lewat ka dinya deui ternyata hileud geus pararae. Di luhur hileud bulu pararae, di handap pararae sing ngaringkel. Aya hiji dua hileud kita taruh nu aya ngaranan masih lempang kene. Cakula kanu nantung kok ieu mah teu paeh jeung teu dipaeh. Antepkeun bae teu paeh sorangan. Mah teu kudu dikumahakeun. Oh, atuh kula terus balik dina impian teh geus bae. Sebab sok bae dibere impian ku Allah teh keur tsunami dibere, keur Banten dibere, keur Yogyakarta malah masih kadedelekeun kene di luhur langit dua malaikat turun datang ke handap mawa peso belati ditangtungkeun di luhur meja buleut. Terus naraek deui malaikat belah ka luhur langit. Atau jin atau serem deui malaikat mah. Ajuhudan cekula masyaallah biasana ieu lamun belati lencos ka luhur kieu gurilap bahaya. Ka intina eta besok belati di Yogyakarta bener lah gempa lah terjadi. Ieu ge ngimpi teh sieun jadi kenyataan we.
tukang hitung dina falak atuh tanggal hijina tetep bae minggu sebab 3 darajah satarapat. Nelpon lah kula ka ahli falak di Jakarta akur jeung kula. Telepon deui ka babaturan anu di Bandung akur. Telepon deui ka Kiai ti Jawa akur. Teleponlah ke Jakarta, rukyat malam minggu hasil apa ente. Ternyata hasil di 2 tempat. Disodorkanlah ke badan isbat. Malam minggu negara rek ngayakeun badan isbat. Begitu ningali hasil rukyat nah hasil maka di negara tengayakeun sidang isbat dibatalkeun. Kitulah kronologina sakadar nyaritakeun kula. Dipercaya deukeun teu nu kanyahoan ku kula seperti eta. Geus kula mutuskeun di dieu minggu. Terus berjalan geus malam minggu nahareup tarwiyah puasalah urang babarengan tarwiyah poe Senena puasa Arfah. Numentak dengan penuh keyakinan ku ilmu hisab nang ulama lain sambarangan ulama ahli Allah subhanahu ta'ala. Kula nuturkeun bae yakin karena benerna mun teu yakin kabuatan ulama dek yakin kasah. Saya dituturkeun memantak bagi kiai-kiai nu bisa ngitung kemudian nyana ngitung hasilna pasti sarua menggeser darjah sautak saetik. Aya nu 3 darjah lewat saetik, aya nu 3 darjah ya 3 kabeh ge leuwihna beda-beda. Tapi si kiai menghitung teu make kana ilmuna teu percaya nyana kana ilmuna sorangan. Si kiai ulama anu bodoh atawa kiai nu teu hitung nam tangna emang sakikituna. Ieu mah kiai nu bisa ngitung, haju ngitung nyana, haju teu make ka ilmuna tungguan. Engke bakal ditanya ku Gusti Allah. Jadilah lebaran poe Salasa dengan penuh keyakinan. Sabehan nu nanya ke poe Salasa we kula. Tinggal nu bisa ngitung katanya ku masyarakat. Kiai dek lebaran poe naon? Hari hitungan masalah ngan masyarakat ngajak ngerbo. Bingung cenah ieu kula. Kiai si bingung. Kiai bingung kong masyarakat atuh abwamul bingung teman. Nanya deui ku masyarakat kiai di lebaran poe ai hitungan masalah sarua jeung diucingan atuh ai masyarakat aya ngerebo mah urang ngerebo bayu. Puasa hayang ngadeketkeun diri ka Allah, salat hayang ngadeketkeun diri ka Allah, jatitahna ku Allah nu rek ngaganjarna ka Allah. Atuh kitu kene ngazakat nu nitahna Allah, maka aturan Allah begitu lebaran nu nitahna masyarakat milu ka masyarakat kiai panggoblog-goblogna. Si aya di dieu kiai tolong. Aya nyaho jasa tuh kula. Eta teu yakin ka ilmuna. Deuk iraha deui make ilmu. Teu bisa mempertanggungjawabkeun ilmuna. Kecak Allah di akhirat kiai cokot ganjaran di masyarakat. Ya siapa nuturkeun masyarakat. Ha, da kiai teh hampura bae. Lain usi hampura poe macam kerebek. Gitulah yakinkeun ku ilmu. Bagi kiai-kiai nu geus baroga ilmu yakinkeun muncak syara haram muncak syara makruh muncak syara wajib mantak naon sih
nuturkeun Gusti Allah dina Al-Qur'an, nuturkeun hadis Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hese ngabongkarna tuturkeun ulama. Menang hese capek ngaji teu dipake. Tuh, nu antak pareung kayakinan di dirina atuh masyarakat ge teu percaya, bongan agag-agagan. Mentek ceku lagi ulah disalahkeun sasaha mun nyana eueuh nu ngambean elmuna sebab nyana teu make ka elmuna solana. Engke mah taun hareup muncak masyarakat kiai rukun wudu 3 bae lah heulah tuh. Tak kiai eta mah bakal 3 engkeun eta. Jak kumaha masyarakat tah. Ju salat isya da 2 bae lah jeung tundur da 2 bae. Aturkeun masyarakat Pak. Tuh, atuh. Ayo nuturkeun masyarakat bodoh kumaha. Dongeng kiai guplak tiplak gitu. Mantap nyawa taruhanna kiai perang sekalipun mempertahankan agama Allah kageur paeh ge asal dipake karido ku Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Dulu para sahabat mempertahankan agama jeung memperjuangkan agama. Ulah nuturkeun pejabat. Ya pejabat menyana mah puluya play ge digaji ai sia kiai. Sekali-kali doang dibere BHS. BHS ge di sia-sia keneh. Kudu puluya play, kurang mah puluya play na tak teresep. Kurang gujlak gijlak atuh. Itu. Kredit haram, aya anak ada kredit. Abah goreng halalkeun. Ya, anak boga showroom. Gara-gara anak boga showroom jadi tekebat. Ya Allah, ya Rabbi. Gila di akhir zaman agama neros. Lain ku sasaha ku tukang nyekel agama kene. Senin puasa Arafah. Terus kaberan di dia adikula Haji Entoh motong rambut. Boga anak deui nu kasabaraha meureun ka asa kamari ieu mah kawin hajuropo bae ka budak anakna. Satu gawe meureun. Ayo di kamana tuh batur ngantor jangan ka kamar. Aduh, kadang-kadang atuh sing ngaji ge ayo aya ka kamar maka kamar bae. Cal deui. Ya, gunting rambut marhaba lah jam 5. Sageus marhaba, dahar bersama sakumaha biasa sanajan teu gunting rambut ge di dieu di zaman almarhum maleman lebaran mah buka bersama bae Arafah. Atuh kalau lantaran naon ngargunting rambut rada obat tokoh-tokoh nu milu aya. Dalah atuh masalah kada harta. Eueuh masalah. Kemudian terus datang ka peuting aya nu dahar 1 2 3 jam 9. Eueuh masalah. Nu dahar bangsa jam 11 peuting rada bermasalah. Terus camen teu parah, biasa-biasa kita masa kada culungat-celengit. Terus datang ka isukan lebaran, imah dikosongkeun lalaki kabeh ka masjid, awewe ka majlis ka dieu. Kosonglah imah balik lebaran, dalahar deui biasa tah memang kitu santri dari santri atuh nyieunna nampan keluarga jeung masyarakat atuh prasmanan. Beres kula deuk ngatur strategi mencit kurban panggillah kepala santri ya ieu embe pencit jeung santri kabeh ieu hewan nu gede yang masyarakat. Kakara ge ngomong kos kitu aya 2 laporan santri ka kula kiai cenah santri aya nu mabok 5 mabok naon tuh mabok daging sia ngomong sambarangan we embena ge teh dipunjit geus mabok heran ieu mah atuh bukti da marabok bacara kiai pinta oh pinta lo bawa bae ka ditu ka mantri Mujiono doyong babnya nama sok ngaji bae ka dieu jeung wau akrab bawalah ka ditu cek pamuji ieu serius jak kudu diimpus
mulai mencit kebo hiji takbir bebarengan beres mencit aya deui nu noel kiai urang santri anu mabok deui sabaraha urang 10 panamat 10 mabok masyaallah bade gak ditungan make mobil tama atuh keluarkeun mobil supiranku Haji Apan anak Haji Firdaus enggak itu bawa punya anak itu mencit deui pulang beres mencit tilu yuk bela ngadagoan gitu mencit deui aya deui nu laporan kiai santri mabok deui sabaraha 7 wih, kan loba amat bawa kadinya we ka deukeut tah mantri munjir deukeut dirinya tah. Ieu. Rupana di luar sepengetahuan kula ge teu laporan deui geus dibawaan we kadinya. Can pati loba. Kula terus salat zuhur ka dieu. Di salat zuhur begitu naik ka dieu ka majelis santri laporan deui kiai pondok ieu ge anu mabok. Bawa ka ditu kareupun imam mobil na geus standby bae bawa ka ditu dipayang ku saurang nu dipayang belah ketuhu nu mayangna belah kenca kitu ai barang datang ka dinya ngagedepet kabeh kula marah ka santri nu narangtung opata ya atuh sia itu bayang ku sorangan teu kuat bantuan lompatan cenah ka ditu do tiluan mayang nu saurang babalik ka kula lain teu kuatin kiai nu mayangna ge kena atuh hayang seuri ye pana teh jadi kieu ieu terus salat zuhur di dieu bareng nu takbir ge kula salat ngana takbir di terus salat pada zuhur arba makmuman Allah lain tidak aduh gedep cek babaturan siap lain sidak aduh ditoel ku jana teh maka suku disingkirkeun nu nyingkirkeun aing nyiribeukeun ka atuh geus ambalaya geus bantu zuhur teh kulantaran sing hari yang loba laporan enggak kula-kula geus teu konsentrasi kana kurban terus kita korban aya 2 deui geus bodoh jadi santri ieu berenang teu konsen pencitan manggeus dipencitan ba'da zuhur mulailah kitu pabelesan ka klinik sekula terus ke rumah sakit umum rumah sakit mana bae hayu bae geus asupan pikiran oh ya santri nya jararau anak batu luar biasa kula pikiran santri kajen kula bae sehat kula mah teu naon terus sampai ka jam 2:30 ternyata di luar geus pohara artinya ieu pasien datanglah tim kesehatan kusabab kula di jero bae datang ke jero mulai nelpon dandim aya dan Ramil ka imaging personilna ngobrol cenah dandim ya ngobrol siap cek dandim saya akan lucurkan ke Cilongok dan akan memberikan bantuan sepenuhnya tim medis dari itu kodim nah akan saya luncurkan sekulatnya bapak pun nggak usah ke sini tim medis saja tim kesehatan enggak saya akan ke sini jangan kan di sini nggak ada cewek serinya nah kok kiai cek ada cewek kiai ikutkan cewek berarti hatena yang awewe tah kita artiin ku dan Rami kok pak kiai ngomong cewek lagi musibah begini bodoh sih ada Rami ikut telepon ngomongkan cewek pula jadi danding gitu terus beres datang lah danding maka di jalan rada macet setik rada lambat datang ke di jam 1:30 tidinya terus telepon dari dinas kesehatan terus Bapak Bupati Pak Ismet Iskandar Saruan telepon siap Bapak akan memberikan bantuan sepenuhnya. Ini luar biasa. Alhamdulillahirabbil alamin. Dengan cepat luar biasa di dinas kesehatan anu pohara nurunkeun dokter-dokterna rawat-rawat dan bidan-bidana gitu kene di Kesdim luar biasa.
Waktu aya geus laporan aya sabaraha aya mengicak ulah sakitan berjumlah kiai geus 150. Masyaallah. Umum sekian, di Dinda sekian, di Sari Asih sekian, di Mulya Insani sekian, dan di klinik Mujiono dan Munji. Di Dinas Kesehatan, kakula ngomong di sini aja pakai di majelis ya, biar supaya gampang. Nggak apa-apa. Waktu iya majelis kemarin menjadi rumah sakit. Pohara. Kula mah di imah bae terus ngarobrol bae terus ngobrol teh bari ngadoa mikiran. Datanglah ka magrib di magrib, kula moal keluar kula di imah bae. Teruskan salat magrib. Teh keluar lantaran aya nu nguntit-nguntit bae wartawan hayang kapanggih jeung kula hayang wawancara ceuk kula embung aing mah aya ka TV keur kieu heran aing mah aing mah aya ge ka TV jeung nu geulis gitu jeung bintang film aing keur kieu embung aing ka TV disorot ke mejeuna keur neuleun pasen bong ngalangan geus jadi kula lantaran aya sababaraha wartawan TV hayang ngobrol, hayang wawancara. Jadi kula teh keluar, geus bebeja. Kula moal keluar di jero imah bae. Terus di magrib datang ka ketiga teh teh keluar. Teh aya instruksi titah di pagar betis. Ternyata di hareup ya abri ya banser ya polisi. Jadi meureun kula bana jelema hayang ditahan alhamdulillah karena ketemu kula aman we dahar we gembul di jero. Tuh masalah sama sekali. Keluarlah isu bahwa kiai tidak bisa ditemui karena sakit parah. Si adanya nyawaan. Aing dahar bae di jero. Itulah yang nyawa mesti bertanya-tanya kenyataannya seperti eta. Geus masalah. Terus tapi informasi mah terus baik, lucu aya. Jadi mimiti kaget, kemudian sedih, kemudian terharu, kemudian khawatir besi aya anu korban khawatir. Sanajan bari geus sakabehna ge menang Allah, aya kekhawatiran. Ngadoa we ka Allah. Mudah-mudahan selamat Gusti, ingat ke impian. Terus kiai moal nanaon salamet aya bahasa tina impian teh inget dinu loba hilet ya diliwat maliwat bae moal nanaon cat nu kaset teh. Jadi boga ketenangan teh kudu tenang bae moal nanaon kajen kumaha gitu. Aya sakitan 7 nganterna 8 lantaran beakeun mobil operasional kabeh operasi. Lantaran besi diengkekeun ieu lambat, makelah angkot 08. Diangkat jadi itu. Turun, dorong 7 pasien nganterna 8 datang tadi itu diingkus kabeh. Tinggal supir teh aya ieu tanggung jawabna saha ieu. Bingung. Masya Allah. Tuh gitulah. Terus dibuat-buatkan darwasa kita. Alhamdulillahirabbil alamin. Di Dinas Kesehatan, poe Kemis, Pak Ismet, rebo sore kula ngobrol melalui telepon. Baca Pak Ismet, Pak Kiai sehat. Saya sudah pulang dari rumah sakit. Saya emang nggak ke rumah sakit. Kabarnya ke rumah sakit saja nanti. Enggak apa, saya mah di rumah aja. Gitu. Nyawun Pak Ismet dia bawa pulang di imah saya. Lain-lainnya masih di rumah sakit. Di mana baik jenis umum di Sariasi 2, di 2 KB, kemudian di Dinda, kemudian di Mulya Insani. Keluarga di mana? Keluarga aya 2 di Dinda jeung di Mulya Insani. Bapak rek ngalayan sikieu. Lah Pak atuh itu sehat mah ulah asal bantuan kesehatan namanya medis. Tapi Bapak ngalayan lah Pak Ismat geus alhamdulillahirabbil alamin.
betapa pedulina Pak Ismet, Bapak Bupati urang kula ngaturkeun 1000 laksa ketika pindahan jeung terima kasih. Kitu kene ka Ibu Ani anu peduli luar biasa, Kepala Dinas Kabupaten Tangerang anu ka dieu sampai sababaraha kali ningali ngontrol beueuh dokter. Alhamdulillahirabbil alamin. Kitu kene ti Kesdim, itu kerahan daripada Bapak Dandim, kula ngaturkeun nuhun jasa. Tanpa bantuan-bantuan mereka Masya Allah beren di non gitu ngaranna kateter. Jadi ku ayeuna digerakkeun ku Allah gerak kabeh, alhamdulillah sampai perdetik ieu salamet kabeh. Alhamdulillahirabbil alamin. Emang aya lucu nama bapana teu nyaon ka dieu, kemudian anu nyiarkeun di TV meangan nya ka dieu. Bolak-balik lantaran di dieu penuh, tilu balik can kapagi kene we anakna. Cenah anak aing di mana ieu? Pak, atuh neangan deuleu tuh merekna aya teu di mana. Lantaran rapi, kos di rumah sakit we di situ. Oh, karengan disukeunnya jadi ieu anak aing kan itu. Siar atuh beda kating. Macam-macam. Aya geus dibuka impusanana alhamdulillah. Jadi ke dokter lantaran titah merujuk asal aya keluhan, gede aja ke dokter. Dok, saya alhamdulillah udah bagus. Mana ada apa lagi nasinya lagi dikit katanya. Mana lihat obatnya ini. Oh, ini harus diganti, yang ini diganti. Terus obat itu diganti, diberi obat anyar. Barang diberi obat anyar, muncul deui. Ih, saya kira mendingan obat itu tadi. Lantaran dokter ganti-ganti gitulah. Jadi geus rada cager, ganti obat, sor deh. Keluar ti luhur ti handap. Luar biasa. Ya, mulai ti jam 8:30 karasana terus sampai penting Rabu, sampai malam Rabu, sampai Kamis terakhir masih aya zuhur opat kena di impus di dieu. Terus asar selesai, hiji deui aya nu ngadadak. Bahkan poet ieu isuk-isuk ieu aya nu kambuh deui kukula tadi dibawa ka rumah sakit. Bener tadi nanya haju ngarujak haju ngadarujak bubuk meureun ka jeung kumaha. Dicager aya tukang rujak tumbuk meureun. Jadi cabean atuh sia. Jadi rame tungtung nama loba itu naon ngaranna pikaserie sedih, terharu, khawatir, jadi kos hiburan. Naon kos hiburan mah budak anu ngalanterkeun ka rumah sakit, nu nganterkeun kabeh nu bali. Diimpus kabeh. Kitu kene adik kula kena, anak kula 2 kena. Adik kula itu anak adik kula Haji Mumun, pamajikan Haji Opang. Anak dah kena diatur ke mulia Irsa. Indung nanu nganter ka ditu diimpus langsung. Beres, saya 80% baliklah. Ya, bagus. Indungna bolak-balik we ka kacai sakieu ieu kieu amat ieu perasaan sakieu ini. Atuh ngarende diimpus sampai. Kos kitu. Aya deui Minantu Ajazin, Ustaz Ucim. Eta parahnya namanya wasiat dia geus kejang-kejang wasiat teh ka jentoh. Wasiat careuri katu ka PBS bawa ka rumah sakit Dinda. Bedang 5 jam nu diwasiatan ade diimpus deui lah. Teu kula nu wasiat jeung nu diwasiat impus kabeh. Itulah lalakon. Jadi lamun di jumlah jeung nu di luar-luar beureunan sekitar 350 jelema. Nu kenangan nu ditangani ku medis di dieu santri jeung di rumah sakit sekitar 200-an lah. Nu ditangani ku Pemda, nu di luar Pemda ge nu milu dahar teh masih kene loba berobat masing-masing. Sekali deui kula ngarasa terharu itu ka tim kesehatan anu begitu cepat, begitu peduli luar biasa. Mun dihitung geus hese nyaritakeun atuh
non gitu biaya loba jasa tinggal nya naon ngaranna ngucapkeun terima kasih hungkul sampai ayeuna salamet kabehan alhamdulillahirabbil jadi kula mah teu kumaha-kumaha ku kieu kieu kenasan masarua bae ya teu teh naon teu masalah jadi kata biasa nyawa setik jeung minum bae kula masuk teu masalah diperiksa ke dokter tensi begitu ditensi aja bagus jenenge bagus diinput lah ente bae dokter diinput sering ada inget jadi diinput naon obat dibere lah katut gaya widare nun teh sehat tuh masalah cuman 2 poe kula umpung keluar lantaran loba wartawan hayang gitu ngawawancara lantaran kula henteu keluar wartawan greget bareng aya versi-versi disorot kunyana aya embe disorot aya naon bae ini naon ge disorot bae gitu jadi munggang mantingnya naik temenang informasi langsung nana itulah seputar racun Kuari keur di lab oleh tim kesehatan, dinas kesehatan minta sampel-sampel, mimiti cai datang ke segala rupa. Polisian minta sampel, abri gitu kene. Kemudian ti umum ge nu minta sararempel loba, silahkan sampai saat ayeuna can aya hasil labna mungkin di minggu hareup geus aya. Sampai ayeuna kula mah ngayakinkeun racun sebab pasakan nu di dahar magrib jeung isuk-isuk eta keneh. Nu magrib eta daging laukna eta masalah. Nu di dahar isuk-isuk eta keneh menuna hanya dihaneutkeun geus terbiasa sama urang makabehan ge kos kitu. Kok dihajat-hajat, dihawal-hawal memang gitu. Geus eta teh pasti jasa kula mengayakinkeun 100% racun. Sebab menu na eta keneh nu di dahar magrib mah eueuh masalah, nu di dahar isuk-isuk lah bermasalah. Meureun teu tinggi geus didatang geus ditendeunan ngan can sempurna aya nu kena nu teu tanu penting mah. Tapi nu isuk-isuk mah asa nu dahar na bebas. Nah, itu mah isuk-isuk dahar di kula baliknya ka imah kemudian berangkat ke kabana nyana ngalaksanakeun silaturahmi teh dan lain sebagainya di jalan nya nyupiran nya nyeri beuteul. Macem-macem geus. Aya anu balik ke dieu nyana ngicing bae di imah sekali, 2 kali, 3 kali. Terus cenah di WC nelpon ka babaturan aing mah ieu nyeri beuteul, aing ge sarua. Iya aing nelpon di WC, aing ge di WC. Gitu macam-macam jadinya. Jadi eta perkara itu ta eta itu. Wallahu alam kukumahana hasil lab nama ternyata seperti eta deuk kumaha lain racuna. Jelema pelakuna ieu geus kanyawan jasa ku kula mah 100% ngaranna mimitina A. Geus kanyawan 100%, lain 50 dia 100% geus kanyawan. Ngan mimitina ngaranna A ngan moal dibejakeun. Bahaya tuh dibejakeun. Ini karyawan ngaran mimitina A direncanakeun luar biasa. Kos kitulah anu mantep masalah. Geus urang ngadoa ka Allah, mudah-mudahan nu di dieu disalametkeun ku Gusti Allah, ditambah katawakalan ku Gusti Allah. Anu boga perlakuan kitu ge mudah-mudahan dihampura, anu kabehan ge mudah-mudahan disalamatkeun ku Gusti Allah, anu hasud ge mudah-mudahan dibalikeun ka hasudanana, ya pangeranna mah kabehan ya Allah kene sehingga kabehan urang nu mana bae ge disalamatkeun ku Gusti Allah, nu akhirna kabehan aya di surga Allah Subhanahu wa taala. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, naya urang neruskeun balag pangajian urang. Di
Dimana orang kuali keur nyaritakeun masalah nafaqah. 7 nu batali jeung nafaqah teh kahiji ta'am yakni kadaharan. Dahar nomor kedua muklalau. Nomor ketilu adalah kiswah yakni papake. Nomor keempat alatu tanzifi lapis aku ngaji. Urang jadi nyaho sing hade ka para suami-suami dina ngalaksanakeun nafkah teh ulah sambarangan lantaran ieu nu ku urang dilaksanakeun bener jeung teu benerna bakal berlanjut persidangan di hareupeun Gusti Allah di Rabbul Jalil Allah Subhanahu wa taala. Ya. Komo nu boga pamajikan leuwih ti hijina 2 3. Ajuna pakahna teu beres. Kadang-kadang nu kolot ditoler-toler. Nu ngora maul geus leuwih tina pakah. Sesenangan seserian huhahe. Samarupna moal disidang ke di hareupeun Allah. Mun deuk nyandung kula ge ngadoakeun kana nyandung. Malah kudu jasa. Lain ani. Malah kudu nu geus merenah mah, nu geus merenah asal sing jujur jeung adil memperlakukeun pamajikan nu ngora nu kolot sarua sing hade ngana pakahanan. Sekolah mah osok sieun cara dongeng Gus Dur bae. Gus Dur teh kira-kira aja saboga dongeng teh aja nama. Soeharto nanti di akhirat disidang. Soeharto jangan Soeharto. Gus Dur itu geus yang mengenang lelucon Gus Dur. Begitu disidang salat bagus, cek malaikat. Puasa bagus, haji bagus, malah dia masuk batul. Zakat rapih, lebih dari itu pun dilakukan. Cek malaikat, ini syariat hebat semua, berarti surga. Apaan malaikat kannya kia, salatna bagus, puasana bagus, zakatna bagus, hajina ge bagus, batul lu asup ka Baitullah, nya nama sekeluarga asup kabeh. Berarti cek malaikat kan ieu syariat hebat. Iya, cek malaikat bagus ya. Otomatis kan surga ieu. Surga begitu diiring ku malaikat teu ka surga aya nini eta tah Soeharto keula tungguan. Tungguan kula baheula ieu teu diurus di Soeharto ye. Tah, aya deui yatim piatu kula teu pernah diurus, fakir miskin. Apa rakyat Indonesia ngaulahkeun Soeharto ka surga cak malaikat kudu ka surga lantaran bagus cak rakyat ulah eleh malaikat. Malaikat eleh disidangkeun jadi persidangan ku mah antara malaikat dan rakyat Indonesia. Waduh. Kira-kira Gus Dur. Jadi ku mah disidang malaikat jeung rakyat kumaha ye? Bacak malaikat bagus kudu ka surga. Tapi cak rakyat teu bagus kudu ka neraka. Malaikat eleh. Malaikat eleh. Ya Gus Dur walian jasa apa kos kitu tah. Aneh mah ka Gus Dur. Jadi nasibnya kumaha wallahu a'lam teh Gus Dur cuman begitu aja persidangannya. Gus Dur geus bisa ngutuskeun nya lagi. Aduh Gus Dur. Nu kadua deui eta. Ternyata lama-lama cenah di akhirat itu antara kaum surga, penghuni surga dan penghuni neraka itu ada hubungan. Jadi biasa orang surga kadang-kadang ke neraka, orang neraka kadang-kadang ngobrol dengan ahli surga, cuman nggak bisa ke surga, Gus Dur. Akhirnya ada jalinan khusus. Karena ada jalinan khusus, maka permintaan dari orang neraka supaya pada membangun jembatan. Orang neraka siap membangun jembatan ke surga, orang surga pun harus siap membangun jembatan untuk menuju neraka. Jadi supaya kapan kita bisa ngobrol katanya, itu kita ngobrol. Oke, kita tangani kita persetujuan. Waduh, nyaho eta.
Biaya nanti mana merenega. Jadi jembatan. Ayo eta Gus Dur. Maka orang neraka itu cepat sekali. Kurang dari sebulan selesai. Jembatan begitu megah, kokoh dan luar biasa. Besarnya tapi selesai. Sebab ahli-ahli konstruksi dan birokrasi ada semua di neraka. Mulai dari RT ada, camat ada, bupati ada, gubernur ada, insinyur konstruksi juga ada, ahli perbersihan juga ada, persemenan juga ada. Maka dengan cepat membangun jembatan mudah sampai di pinggiran surga. Tinggal ahli surga yang segera dituntut supaya cepat membangun jembatan ke neraka tidak jadi-jadi. Sebab yang ada di surga itu cuma santri, kiai, yang fakir, yang miskin. Jadi nggak tahu potongannya harus bagaimana ini. Jembatannya potongannya nggak tahu harus bagaimana, jaraknya juga nggak terhitung bagaimana, dan tidak ada yang ahli konstruksi, insinyur tidak ada, ya akhirnya lambat. Saking lambatnya orang neraka marah sama orang surga, ini mau dijadiin apa enggak? Dan orang surga kami nggak bisa ngebangun, ya udah segini aja lah. Gus Dur kira-kira nyen karikatur teh. Ayolah almarhum kurang mengenang almarhum Gus Dur apa itu. Ayo dipikir kurang eta karikatur. Oh, jauh ya. Orang kan ahli-ahli bangunan kayak di neraka kabeh. Ya, kan. Eta kok kitu teh jarang di hareupeun jelema-jelema nu kitu tenang bae. Balik-balik bae kana masa bola. Tapi akhirnya pan berpikir, gubernur mikir, berarti aing di neraka cak gubernur. Interior bangunan, kok aing bisa kana neraka? Eta kita 10 cm jadi 5 cm ngebangunan. Waduh, jahe kita besi 12 jadi besi 3. Nah, pos gitulah. Oh, bener atuh kitu mah. Anu usul ka Gus Dur. Gus, enak aja. Ahli-ahli bangunan di neraka. Jangan ngomong lo. Yang penting tobat kamu. Gitu nyana terus nuntut bedakan ku Gus Dur kesalahan-kesalahan ini. Kalau bupati, gubernur itu tanda tangan apa? Tanda tangan bedakan ku jangan jago ini kesalahan ini. Itulah Masya Allah. Hebat Gus Dur pas itu. Jadi orang surga pasti bisa nyin jembatan ka neraka. Lantaran ieu nu ngaji di kuari nu teu baroga duit pan ieu. Boga duit teh aya geus nya ngaji. Naon ngaji naon. Geus sayang bae pokona mah. Bae anu teu boga duit. Anu diudag-udag polisi. Ngaji nu ka dieu. Masyaallah. Lain ngaji-ngaji teh dik nyilid sebenarnya tadi. Kitu. Mantap lolobana ahli surga adalah fuqara wal masakin. Tekan jeung Nabi ngadoan Allahumma inni as'aluka hubbal masakin. Gusti abdi menyuhunkeun ka Gusti cinta ka jelema miskin. Wasurni fi zumratil masakin. Gusti abdi golongkeun babarengan jeung ahli miskin. Yang jadikan abdi jelema miskin. Mantap doa eta teluk dibaca. Mesti diijabah ku Allah. Kiai na kitu ani yeuna teu ngomong muridna mah. Masyaallah, masyaallah. Nih urusan nafkah nomor keempat adalah alat tanzih. Alat bebersih wajib kasalakina kamangpaatan pikeun pamajikanana alat tanzifin nganapakahan alat bebersih ngabersihan jeung ngabersihan minal ausah tina kokotor alat itu dia anu ngategenahkeun ka pamajikanana supaya sumpah pemajikan teh kudu bersih. Sebab engke iraha hayang masarakina geus kudu ulah hese-hese deui. Hayang itu tinggal masalah. Hayang jam 11 tinggal siap. Hayang jam 1 dapur jemaah jangan mah terus.
Jak terus. Sayyidina Ali kok lagi seperti Sayyidina Ali mah begitu. Buka Ramadan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Katur mangga dahar korma, nyana makan Noel Siti Fatimah. Kamar, kotrek. Sayyidina Ali, Masya Allah. Eta minantu Kangjeng Nabi jadi nyana mah bukana puji mah. Oh, sekali-sekali orang nurutan kos gitu. Begitu lagi ngariung jeung anak Allahu Akbar, Allahu Akbar. Urang moal pemajikan ka kamar. Cak anak di kamar aja. Apa jeung mak ka kamar heran. Heran tenang. Gitu Sayyidina Ali hebat. Ini palalinter wali-wali Allah malah kos gitu horenganna. Urang embung kawin kan naon. Iya, bukan aku jimannya. Berhenti tiba-tiba aja Noel nyana kaji amat kalau ngomong membahasa orang mah ya alat tanzih jadi alat bebersih kumaha kamis seperti melisisir di kekurang kapal masjid deui buukna lamun buukna bangsa lemas balikeun sisir serit sisir lemas lamun buukna bangsa kos kalah ya mah bangsa orang Rawakidang, kalau ada buk ngekos kucai. Orang Rawakidang, iya. Aduh, banyak tuh sisirna. Ulah letik-letik, barangnya satu tere. Nah iya lah belikan sisir tuh sesuai jengkuk lah orang jadi ada potongan buk pemajikan orang. Oh, potongan melantai mah ya. Melina anu gelede roangan coakan. Buluk rada lemes beli lemes atau variasi kumaha bae tah eta pikeun ka pamajikan tanpa ijab kabul henteu teu kudu kieu kadi ieu kadinya kakak mantas meuli sisir didoyong ieu ge masih kene can anggeus meuli ngeri ayo diserahkeun ieu kan nyata di kakak tah bisi engke kasana nya iya, siapa majikan nak kula narima dibelikan sisir kok kata. Ambo cangkel aing mah kadang-kadang aja. Kudu asal dibikin, nggak jadi. Tuh gitu kan. Ketika kita terima, salah kena dek make kudu nginjem ke pemajikan lantaran eta geus jadi milik pemajikan. Nginjem, neng. Mana sisir teh kali kakak nginjem heula. Nginjem juga nang meuli kakak kan itu dikeun kan neng. Geus kade nginjem heula. Sakalian jeung anting na kade. Jangan memang anting, mayar sisir. Masya Allah. Begitu. Ya jadi ia rapih jasa agama mah datang ke kos itu tadi perhatikan kurang kuman mantar al-yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakumul islama. Tuh nu kaliwat tinggal urang na bae ngalaksanakeun. Ya Allah ya Rabbi. Tuh sisir mana ini? Dunin jengolna yakni minyak jangan minyakan rambut minyak rambut urang belikeun lantaran ieu mah sok ka sawah bae nandur jempat di sisiran teh tuh bisa sekaligus wah teta kan perlu minyak bila perlu bebeja pemajikan kak, jadi mah itu bisa tadi minyakan ge, kayak yang dibelikan oli ya. Oli ada semprot. Tapi bisa disisiran, aku mau belikan minyak dulu teh. Masya Allah, ulah datang kak untuk bersolek pemajikan teh. Pemajikan silu birasa yang belikan parabot bebersih yang paranting bersihan rambut sirah sampo nu kuarima belikan ku urang sampo loba kuarima geus teh kudu make kitu sapu pare di dalam sama zaman eta sapu pare di dalam so dicokot ayeuna dipake kuramat teh kudu kitu kuarima deuk meuli sun selik aja. Ini daulat tu macam ada itu tu baca. Ya, dek ngebiti tinomna, emeron, sansil dan lain sebagainya. Wah, kuarima malah bisa pakai cinwa. Waduh,
sekurang ketok naon sih cibat aya teh nyaho eta bahasa batur tama cuiwan cu teh 2 in 1 in hiji jadi kumaha bingung engke teh ngartikeun tak gitulah dari tandanya jadi geus dukuari mah geus lengkap meuli hiji jadi 2 kos kitu teh nah ieu sarua meuli sabotol bisa pakai segala rupa bisa pakai sampo bisa pakai sabun geus masuk ka beulikeun pamajikan bahkan cek Imam Rafi'i Imam Nawawi serahkeun eta memeuli nu kitu mah ka pamajikan hayang nu kos kumaha bentuk sabuna selera pemajikan silahkeun hayang nu kos kumaha jangsa sampona silahkeun serahkeun mertekun jeung alat bebersih jangan bersihan awak supaya awak seungit bae ulah kambe bau kadal bagus jeung bangsa nalidak sonanin pikeun nolak bau kewe pikeun nolak bau bahang pikeun nolak berbagai babauan berarti jangan bau bahang meuli urang ya kitu nan kitu ngaranna Denta Pepsodent wah loba kuari ngomong sa den-denan nu asal den-denan odol ini lah pokoknya mah asal nu den-denan gak jodol. Bangsa Sriden. Aya gitu Sriden. Ini teh nyaho eta aya nyaho Sriden, Pepsodent. Lu nguduan naon dia eta den-denan gak gitu. Eta lah. Aya ge Citraden ya. Dicikuta mah. Beli ke sikatna ini teman-teman dan lain sebagainya beli kan. Itu kene BP-na Rexona. Ini kurang Rexona, namun teka beli Rexona atau bangsa dadaunan kurang diperat. Pemajikan akan merupakan jangan obat kelek sia ye. Aing lamun nyium sia bau kelek ye tadi ye. Jadi ulah datang ka baueun salah kita. Kudu sengit bae. Ai sengit bae mapan merangsang salah kita. Aduh. Tapi ternyata awak kurang tersengit bau mantana cek Tuan si Abdul Qadir naon dia ngobacinkeun ka awak sehingga aya ilmu tedahekeun didengekeun ku batur lantaran bau awak kurang ilmu tinggal ilmu mutiara tinggal mutiara lantaran disimpenna di tempat anu bau mun batur teh mantak lamun hayang sait takaburna picenan ujubna teu picenan hubul jahna hubul malna picenan hinu aya teh di jero hate urang teh pinuh ku Gusti Allah ulah aya hasudan cicing bae urang ka masjid ka imah ka majelis aya nu ngariung hadiah puji ngomong setik ulah aya hayang dibere ulah hayang dialem seungit ke awak urang seungit ke masyarakat teh ulah ka mulai encana Kiai anu emang kunaon engke heula asa can sampurna Kiai anu mah seungit berarti teh eneng geus terbaik Kiai anu cadet lah Kiai kos kitu yo sebagai Golkar terbaik geus nya nama Kiai kos kitu teu beres asal kos kitu bau berarti tawa bau tawa keur ngaji tengah-tengah ngaji ditaringgalkeun ku masyarakat hei kumaha balik aing calang geus yo bau berarti embung ngadengekeun nya bau eta lamun seungit mah terus Kiai terus dikenekan terus mundur terus ikir cerita Tuan Abdul Qadir seungitan awak cara nyengitan awak bersihan batinna kokotor-kokotor lantaran kokotor nu aya di jero hate kaambeun ku batur geus teu kudu nyaritakeun nanaon asal bersih kaambeun aku batur seungit boro-boro keur bener keur salah nage ditutupan bae lamun pinuh ku kasalahan boro-boro keur salah keur bener nage disalahkeun bae os urang bogoh jasa ka bogoh urang atuh nu jore masyaallah matanya luar biasa sayup bulu matanya bentik luar padahal mah jocok di alam bae kunyana lantaran sejati di jero hate
hidungnya mancung banget deh, masya Allah, masya Allah. Aduh, pipinya daun sirih aja itu mah udah. Aduh, masya Allah, eta gadonan dog sapotong, padahal dog hijian. Ya lemah kurang Gusti Allah. Tah kos kitu, asal bersih di jero hati orang ngalem. Urang cintana bersih keur carita cinta di alam bae ku urang carita ilmu Allah geus araya kabeh tinggal dibersihan batin bakal seungit teu kudu ngomong kos kitu mah engke ge seungit jak lauk neangan cai jak sireum neangan amis selalu kitu bae ada gula ada semut ada air ada ikan aya ikhlas pasti ngarambe jelema kajen kukumaha ge mararenta asal diikhlaskeun ulah aya naon bersihan batin teu kudu umang omong-omongkeun batur bersihan batin nyesep engke lamun aya partai nu datang ka ieu mah wah aya penyakit sial aya tim sukses datang ka ieu mah teh ngajak ulah sok ngajak ka aing deuk belajar bersih dek beres-beres ya ka aing 20 juta 50 siap aing tolol teh mah kiai blow on eta mah ablaul blow on teh mah malah adu tawar ya karim sejasa ya artina kieu kadorong nabi dibere mukjizat sebagai dalil wali dibere karomah sebagai dalil nu batak dibere karomah teh bersih batinna ulama dibere maunah nu matak dibere kepercayaan ge ku Gusti Allah maunah eta teh sambarangan batinna bersih teu bisa main-main kos kitu teh teu bisa dipaksakeun kajen ku kumaha ge nyana ngaku-ngaku aing kiai aing ustad jero batinna geuneuh eueuh pendorong sebagai dalil atuh hese bae kajen ku kumaha ge. Nah iya kuno bodoh mah karomah pajar mukjizat karonan mang sihir pajar karomah bodoh ngaranna ge medak Musailamah kadzab pesihir anu luar biasa aswad pesihir nu luar biasa atuh nu nuturkeun anu teh jauh ka hitut bau cak cenah hitut teh seungit nu teu bisa ngomong cau au atuh da talu turkeun mentek kiai nu dakwah teh dituturkeun bae yo orang kadinya bae ayo jabangsana eureun pencalonan bupati mulai kuari masyarakat utang hitung aing moal ngaji ka nyana lah kunaon ya ngajina kos kitu nya mah nya mah lamun aya raramean karak milu raramean mah tilok nya mah malaman nya mah sok ngomong-ngomongkeun kieu nu bener mambus deleukeun kiai hajumbu tatanggana ge moal ngaji ka nyana aing mah ngaji ka ditu bae kurang lah beres sama ngaji yang dibayar malulu aing bae kuna mah capek dititahanku nyana nyebar-nyebarkeun almenak sial nyana mah nu dibere duit aing mah henteu tadina teu kurang dibere ta ku kiai mun diongkosan mah malah ngomong kitu nyana ge moal eta gara-gara lu mas tah sebarkeun bere ka tetangga duit teh dibere salah ta kiaina blon ta kiaina moal beres kajen kukumaha ge asal geus lain cekelanana bae nu kuduna nyekel takrib riyad alfiyah fatul muin kuari nyekel almenak moal beres kajen kukumaha ge tatanggana ge moal dekeun ngaji kajen kumaha ge sebab akur jeung nyana walau tara kulon jadi kadinya dinya nya walau tara idh zalimuna fi ghamaratil mauti wal malaikatu basitu aydihim Muhammad lamun anjeun ningali niscaya anjeun bakal kaget dedeuleun nu pohara idh zalimuna ketika nu zalim nu tadi dicaritakeun tilu rupa hiji jelema nu ngabohongkeun ka Gusti nomor kadua anu nyana ngaku-ngaku diberi wahyu padahal teu nomor katiluna anu ngomong saunzilu mithla ma anzalallah bakal nurunkeun sakumaha anu diturunkeun ku Gusti Allah ka anjeun yana Al-Qur'an
eta jelema ke di akhiratna ketika anjeunna leupi gomaratil maut beh heula di duniana katutupan ku maut sakaratil maut nyana keur sakaratil maut wal malaikatu basitu aidihim malaikat nenggeulan make leungeunna ditenggeulan dipeupeun akhriju anfusakum geula kaluarkeun roh maneh ku hese-hesena roh teh embungeun kaluar padahal tugas malaikat ngan bahasa malaikat teh sogol tanipan sogol geura kaluarkeun ku sia roh kaluarkeun artinya serahkan kain ulah dihese-hesekeun kok bisa bahasa kos gitu kunaon gitu lantaran jelema dina sakaratil maut teh macem-macem tingkahna sakumaha anu datang ka Kangjeng Nabi Ayub alaihis salam pernah datang tamu ka Kangjeng Nabi Ayub wakila ka Kangjeng Nabi Yunus assalamualaikum waalaikumsalam dari mana ente? Ana dari langit. Jangan main-main loh. Iya saya betul dari langit. Lasar Nabi. Duduk. Iya. Bener nyana di langit malaikat berarti. Mau makanan nyana. Roti, kurma, susu, cai, disuguhan. Duduk, kita sama-sama makan. Itu kudu diomong koko mah dites wae ku Nabi. Kayak Nabi Ayub langsung seribit. Silakan. Cicing bae nya. Enggak saya. Itu tuh kurmanya. Ini kurma mantap ini. Kayak Nabi Ayub nyokot, ada har kurma gitu. Nyana tetep bae cicing bae. Ganti cai, cai kopi. Silakan kopinya Pak. Saya enggak. Emang ente dari mana sih? Saya dari langit. Coba makan dulu. Oh enggak, saya kan malaikat. Saya enggak pernah tidur, enggak pernah makan, enggak pernah minum, enggak pernah jima. Sanggeus dites bener, oh berarti bener ya malaikat ya. Sekian aduh. Alhamdulillahirabbil alamin cek Kanjeng Nabi Ayub kuari boga tamu malaikat. Alhamdulillahirabbil alamin. Urang ngapan tamu teh calo. Jeger tamu teh urang sandu mabok ka sekarang itu minimal bangsa anu sok korupsi. Mawa siksa lain mawa rahmat tamu teh anu sekarang itu mah. Cek Kanjeng Nabi Ayub teh malaikat. Status ente apa sih? Saya pencabut nyawa. Oh, Nabi Israel. Malaikat Israel betul. Masya Allah, enak ya malaikat sekalian ka dia. Naon cek kula mah silaturahmi doang ka dia. Teh ayatnya sih nyabut nyawa, tingkah nyabut nyawa ente. Waktu nyabut nyawa, jelema akur bae apa henteu? Atuh henteu, cek teh beda-beda. Maksud beda-beda kumaha? Ai kanu soleh mah kieu rupana, ai kanu maksiat mah kieu, ai ka munafik mah kieu, ai ka kafir mah kieu. Nah, coba. Coba hayang nyaho coba. Coba kanu soleh kos kumaha kanu soleh? Itu menang dipraktekun. Kos itu mah tuh engke bae cek malaikat. Ente mah yang dulu doang. Sok pakai lalagaan lagi. Tuh bisa pakai lalagaan sama kos gitu mah cek balik kalau masih silaturahmi doang. Ente mumpung ka dieu. Mumpung ka dieu. Kekeh biasa. Atuh kudu bebeja heula ka Gusti. Menang apa henteu? Acak bebeja. Atuh di dinya bebeja. Ente bebeja bae gitu. Nabi Ayub bayangnya gitu. Cara-cara rupa ketika nyabut nyawa. Jadinya Ayub sieun atuh musuh. Ente Ayub bebeja bae geus ka ditu. Atuh eledet bebeja malaikat. Ya Allah ya Rabbi, aya hamba Gusti nu diangkat nabi ku Gusti Ayub ngaranna sanggeusna anjeunna ritu non muriang sakitu panas paparahna ku ari pancageut diangkat jadi rasul
abdi silaturahmi pandaya izin ti Gusti Aiprat manehna hayang ningali tingkah abdi rupa abdi ketika kitu jabut nyawa manehna hayang ningali diizinan teh ku Gusti cak Gusti Allah hageus teu naon nah kumaha cek ningali diizinan coba kanu saroleh kos kumaha Beureum Kangjeng Nabi ayo. Beda barang bentak rupa malaikat teh Masya Allah kasep jasa. Ya Allah, cak Kangjeng Nabi Ayub. Atuh ieu mah neuleuh kasep kieu mah, atuh moal nyeri dicabut nyawa. Moal neuleuh ka kasepan teh atuh pan contona awewe di Mesir baheula. Ketika Kangjeng Nabi Yusuf titah keluar ku Siti Zulaikha lantaran Siti Zulaikha teh dijejeleh ku gadis-gadis Mesir. Beuh, eta Zulaikha ratu bae ge kudu kabungbulengan heran aing mah heran. Ya, cek Siti Zulaikha teh nyahoon bae ka beungeut Yusuf. Nyahoon nya mah. Kulantaran terus dijejeleh ku sanagara. Panggil awewe. Ngabaris ya di dinya. Bere peso jeung apel. Begitu keur kieu-kieu Yusuf ta'al. Begitu Kangjeng Nabi Yusuf keluar, ngeuretan teh terus bae datang ka ramo-ramo. Ku kasep-kasep lah geus bacocoran getih ka dieu tah. Nyaos ya bacocoran. Geus getih ambalaya bacocoran terus bae. Kumaha ngaromongna? Masyaallah ma hadza basyara in huwa illa malakun karim. Ieu mah lain manusia, malaikat ieu mah turun dari kayangan. Tuh, cak Siti Zulaikha nu mantak ge ulah sok ngajejeles sia tah. Aing onam teu korban, sia ramo beak tah. Ku kasep-kasepna. Tuh, awewe di urang. Nu tatadina ka urang teh ngajejeleh. Barang neuleuh urang, leuwih jajejeleh jajore jasa. Sial sugat. Nu mantek lamun geus kos kitu, lalaki mah datang ka Cisoka. Datang ka Cisoka, diwirid geus pokona mah. Lah, awe sok nyiduhan kitu mah geus wae. Beak ujian. Wirid 7 poe baca ku urang ma hadza basyara in huwa illa malakun karim ma hadza basyara in huwa illa malakun karim ma hadza basyara in huwa illa malakun karim dibacana sapenting 75 baca ku urang tiukeun sarwiti Cikupa pung datang urang geus 7 peuting teh ka Imam Sarwiti. Waalaikumsalam molotot bae nya nah sia kena ngomongnya nama hadza basyara. Wih, ieu mah lain manusia. Nah, mantap ya. In huwa illa jinnun. Jesial orang lain mantap, orang aing pajar jin. Teu kataekan tah mah. Oh, jadi jurig buai ge. Ulah sembarangan atuh ngamelet ge kudu nyaho heula waktu. Saha Sarwiti lahirna poe naon? Poe naon jamna jam sabaraha mun hayang pelet nanjur kudu nyaho jamna lantaran aya bintang di luhur nu meneran kana kelahiran urang ye jam sabaraha aya bintang ku ali palak teh tah dikajaokeun bintang naon waktu lahirna nyana jam sabaraha lamun lahirna jam 7 malam naon malam minggu bintang naon moal bejakeun ku ulah jadi dukun ya aing ya. Malam sekian, poe naon, malam naon, bintang naon, pas apa nih teh terus baik pan bintang teh ya, masya Allah, di porosna masing-masing, tanu mentek dina ilmu sulam, ketika orang dek nanggalkeun atuh bintang naon kabeh atuh ararah, ya mentek teu misleuk deui, percaya kana perhitungan ulama ulah hese-hese. Poena mata poena kaler kidulna bintangna geus diitung atuh hese-hese amat. Nah ketika urang dek melet geh diitung. Sok Sarwiti lahir poe Minggu. Pedang apa batik? Jam sabaraha? Jam 12. Oh. Mustari berarti.
hitung sarwiti sin berat 30 ro 400 waw genep ta 200 hiji kan bagi 7 poe biasa sabaraha ieu mah jadi anak cara kada pasawahala wah teu beres ieu mah ya jatuh aya kitu da jeung ilmu hikmat ge atuh kekuah sih. Nah, timur, sok, kuari, sabaraha sesana. Sabaraha sesana. Ternyata sesana teh aya genep. Genep berarti jam genep wiridna ku sia. Abajadun. Alif hiji 2 3 4. Abajadun. Ji 2 3 4 atuh kudu kos gitu Masya Allah. Hawazun ha 5 waw genep berarti hari ke-6 Minggu Senin Selasa Rabu Kamis Jumat jam 6 wirid maghrib batur salat siang wirid atuh ilmu dukun ieu na tuh saya ilmu dukun mah kos gitu. Tirin ngaharepkeun hadapkan awak sia ka Imah Sarwiti di mana Sarwitina tenden 7 batu di dinya make 7 batu iringan bismillahirrahmanirrahim hadiah heula beres hadiah we ma hadza basyarain wa illa malakun kayyiman hadza basyarain man hadza illa beres timpukeun tiu bala timpukan keimanan dong begitu datang tah batu katana langsung ke hati Sarti dem asal ada ratang sia ka aing jadi wali moal dibere sia mahal ilmu aing mah kos kitu mah terus sulawaka kelanan wirid deui isukna batu kadua timpukeun deui teh karah imahna deng mulai kader saya di mana engkau berada tilu wari mahadza basyarain wa malakun karim mahadza basyarain wa malakun karim tempo gede mulai geus teu dahar pengen cak mana sia lain gara dahar sareubeuh mah bangunna ti kamari sia teu dahar tayang dahar mah can kanyawan karak tilu peuting kan 4 mahadza basyarain wa malakun mahadza basyarain tempo gede langsung pas datang batu ke handap tek Aisyah tadi kemana ngomong Zaid emang kadang gitu kumaha kadang asana kasep biasanya yo nyana di mana sih di mana ngomong kasep mah asa dihareupeun bae Kang Zaid teh kamari ku sia diomongkeun kuari ku sia di alem mah coba nita budak gerokeun cak mana tadi gerokeun teh SMS usia tuh aduh geus beres 5 genep 7 geus ngagoler bae mamawa samping Kang Jaed ada promosi pelet gas sama mulai teruskan teman kos gitu ilmu jurig teman ulah siap mau beres ya kajian ke aing datangnya moal kajian ku komagi aing mah eta mah nyaritakeun ahli hikmat kos kitu teh pagaweanna jadi ulah sawirid-wirid lain itu model kasugihan wiridana mah eta bae tapi tanya heula sangaran anu lahir anu oh sia itu berarti hitung tek oh lamun dek dewere wirid malam anu sia ngawiridna jam sakitu. Wah, di wirid ujian anak, masya Allah, jualan naon ge laku bae. Eta kudu tepat heula. Tah eta bae tuh cenah kiai mah moal beres sarua. Dikira meren moal, sebab can kadeuleun niat bener mah.
doraka lamun geus diat benerna bener lempeng jasa jangan bangun pesantren jangan bangun masjid jangan bangun kakarak atuh ieu mah sapira deuk kawin deui ka Karawang diserahkeun ka sia bae geus pokona mah jadi jam-jamna sarua nyieun azimah ge saha ngaranna jadi nyieun asihan segala rupa ge di deuleu lahirna jam sabaraha eta lah ilmu perdukunan. Mantap, nu calon lurah mah bego, datanglah ka dukun ya, menang bendera naon sia, biru, penon dia makan minggu, biru minggu, wow, berarti sia kudu keluar ti imahna jam 4, teu meunang jalan hareup kudu jalan dapur, makanya di dapurna aya sumur di dinya, lain menang ngubrus ya ka sumur. Beres gas kukurubusan los keluar na kudu jam 4 bae hayo asal karuar ti imah bengkes ya diuk di mana bae masalah geulanan tah lamun keur ada maribis menang sia tapi lamun centrang bae eleh sia kajen ku kumaha ge menang bareng ilmu dukun mah kos kitu aja supaya yang menang aya elahna nu penting dukun mah tolol. Eleh na dukun kos kitu ieu ari lamun anu kanu maksiat bareng begitu bareng bedak wah molotot kangge Nabi Ayub lantaran rupana nya jore jasa rupana nya bau rupana teh kangge Nabi Ayub teu kuat langsung keleng dirobah deui malaikat maut ngarobah aya 10 menit hudang ku kulisika kumaha eta rupana eta tawa boro-boro dicabut nyawa tah neuleuna geus angker kos gitulah terus munafik terus kafir coba do kafir bareng bedak barang bentak kanjeng Nabi Ayub langsung ngejedak we wah asana cek malakal mati mah paeh memeh dicabut gitu aduh jadi geus paeh teh heula ieu geus tah beunang 10 menit kulasa kulisi udang kanjeng Nabi Ayub ngageledak deui lantaran pohon malaikat maut can robah aduh tadi malaikat ngalalaga jelema mah cek bakal lopan ngegeledak deui oh aing can robah aduh geus beunang 10 menit kukulisikan deui diudangkeun Ayub pulang gara bentak moal waktu geus robah tancan Geus omah geus. Bener geus enggak pinsan deui asa dajak garat. Geus emang geus. Bentar. Oh bener asli deui. Beuh, cek kageng Nabi Ayub rupa nu eta mah parah amat. Widih, kemasianna ge luar biasa. Hiji kulitna hideung sakumaha seng. Kastrol hideung. Nomor kedua keluar ti sabulu-bulunana nomor katilu buukna ganti kuari jadi kawat ngerumbai ka handap tina mata kala luar getih pika sieun pika ijideun nu mantak loba kafir mah kafir lulumpatan deuk sakaratil maut lompatan jeung bae nu sapoe 2 poe 3 poe kafir mah saminggu sakaratil maut nanti lantaran ieu tah walau tara idz zalimuna fi ghamaratil maut lamun anjeun ningali Muhammad niscaya bakal ningali pohara jasa idz zalimuna ketika nu zarorim nu tadi kalalapir nu buang kawarah aya dina keur sakaratil maut wal malaikatu
malaikatu basitu aidihim malaikat langsung nakolan meupehan ka awak-awakna ka awak-awak jelema nu zalim nu endek dicabut nyawana cak malaikat akhriju anfusakum geura kaluarkeun nyawa ya negara pasrahkeun sia nyawa sia ka aing litakuna qabidah ku aing dicabut mangkaning make rupa nu model kos kitu masya Allah wahara jasa kitulah tingkah malakul maut mentek kaya jelema nyandung nu kolot jeung nu ngorah pas giliran ka nu kolot bapana datang giling anakna lompat bae ka mana mama diharap malakal maut siapa yang malakal maut caki aja tuh malakal maut tuh orang di dulu bapak sia mah sugan teh malakal maut jah hideung jeung anak orang bapana hideung iku anakna pajar malakal maut ya hiji hideung kaduana marah bae di imah katilu terat mare duit kos malakal maut kos gitu cak mana bapak sia mah lain malakal maut ngan sarupa jeung malakal maut sial jasa tah kos gitulah tapi ai ka anu sok ngaji ka jelema nu soleh kasep sering jasa tambah sering kula nyaksian sababaraha guru senyum eta manggih nu kasep manggih nu mas mantek engke lamun balik ngaji di imah nu kasep sing ada tanya si Mas dari mana ini Mas saya nungguin bapak dari tadi mau ngapain ya mau nyambut bapak yang bener nih bener tapi bisa tuker sama mbak wah siapa lain malakal maut meren ini mah orang Blitar meren ini mah tanya si ade tetep urang geus ngagoler kieu teh rupa-rupa engke bisikan-bisikan rupa-rupa nu dararatan deuleuan rupa-rupaan tah ieulah saat-saat terakhir urang nyuhunkeun ka Gusti Sing Hade supaya husnul khotimah geus ulah eureun-eureun maca la ilaha illallah ketika napas urang geus pendek geus ulah la ilaha illallah Allah Allah ba Allah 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 tah aing ngaji mah tah urang nyaho tah geus deuk aya deuk eueuh anu nalkinan urang pancegkeun hate urang geus ulah make la ilaha illallah geus napas rada hangkeut mah langsung Allah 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 terus bae hate urang teu kudu aya soraat Allah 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 terus malaikat engke nembongan ka urang na kasep Allah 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 terus bari diangkat dari Allah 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 malah nu recok-recok itu gitu betah ketika urang geus manteng ka Gusti Allah loba nu ngalobrol ngobrol we teu betah mentek nyingkir nu bangsa lain-lain ahli Allah kanu keur sakarat bakal keluar sia keluar kecuali deuk nalkinan mun aya keneh napas la ilaha illallah saurang bae ulah lobaan recok engke nya nurutan la ilaha illallah geus asal geus bisa ulah ditampa ulah dipaganding geus bisa geus antepkeun engke beuki ngaranjung ngahanjung tah talkinan de Allah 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 ulah salah nalkinan Allah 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 jangan nurutan ke Allah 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 lah lamun keur ngejana kos kitu mah terus diceulina Allah Allah mun bapa urang uwa urang mang urang kebenaran urang hadir sakaratil maut kos kitu nalkinana tah Allah Allah kenyana nurutan Allah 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 laqinu mautakum bejaan hurukan talkinan jelema nu endek maut laqinu mautakum la ilaha illallah mun masih kena napas panjang la ilaha illallah lamun geus pendek Allah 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 tuh al-yawma tujzauna 'adzabal hun dina poe maneh bakal dibales make siksa anu hina nu pohara bima kuntum taquluna
ku perkara nu aranjeun ngararomong alallahi ka Allah ghairul haqi teu bener ngomongna sagala ngaku nabi sagala ngaku diwahyuan sagala ngaku-ngaku dek nurunkeun kitab nu sarua jeung Al-Qur'an asa bangkawarah teh kuari bakal disiksa sia dibales sia wa kuntum an ayatihi tastakbirun jeung aya anjeun gumede sombong terhadap ayat-ayat Allah tidak iman ka Gusti Allah. Nah kuari balesanana al-yauma tujzaun. Masyaallah eta keur carita nu kalalapir buang kawarah kos kana itu kamu munafikin jeung pasikin sarua nu maksiat ge di duniana iman mah iman ka Gusti Allah ngan mabok zina judi korupsi nah ieu bakal cek malaikat al-yauma tujzauna bima kuntum ta'malun poe ieu bakal kapanggih balesan pagawean anjeun nu kamari keur hirup sia migawe mabok kamari magawe zina judi dan lain sebagainya al-yauma kuari tujzauna bakal kapanggih balesan anjeun bima kuntum ta'malun pagawean nu kumaneh dipigawe kapanggih biasa moal kebal deui sia bungkus pandian bungkus salaten mun kafir mah langsung pasek atau ki tumbak siap geus bungkus andian bungkus salaten datang ke jero kubur geus kapanggih amal-amal urang diwujudkeun ku Gusti Allah dihijikeun amal maling, amal korupsi, amal zina, amal mabok, penganiayaan, penghinaan dan lain sebagainya dihijikeun karake baralik nu ngubur urang geus sudan di dinya kapanggih jeung amal urang al yauma tujzauna bima kuntum ta'malun bakal kapanggih masyaallah mantaklah sesa hirup urang kuaring maning digunakeun pake ibadah dumadeheus ka Gusti Allah subhanahu wa ta'ala moal kebal deui urang teh contoh bapak urang ma urang geus areueuh bapak kolot urang geus leuwih ti heula malah aya anak anu miheulaan urang berarti kan pasti jasa di mana datang ka urang waktu urang ku ari bakal ai kitu mah urang geus gabakti ka Gusti Allah boga harta geus disalurkeun boga ilmu geus disalurkeun jaba eta ku urang dipigawe segala rupa urang geus gabakti ka Gusti Allah tinggal nyanggakeun sadaya-daya Gusti titipan Gusti ku abdi parantos dilaksanakeun abdina atuh parantos dilaksanakeun sabisa abdi salat abdi sakieu bisana haji sakieu bisana ngazakat ngaji jeung sajabana tapi pan Gusti harapan abdi tak berharap ka Gusti Allah tapi ngalaksanakeun eta mah mantep lamun berharap ka Gusti Allah bari teu ngalaksanakeun nah ieu siksaeun Allah jelema sia ulah sok kamalinaan segala mabok segala zina kos moal paeh bae cek jana aing mah kos kieu ge boga prinsip Allah mah maha gopu soekeun habek sungutna ka dieu sia soekeun ku aing berewek sia sangeunahna bae sia berharap sote lamun ibadah ka Gusti Allah Gusti abdi salat abdi puasa abdi zakat abdi haji abdi sok ngaji tah ieu parentah Gusti gan abdi bisana sakieu tapi abdi berharap kana gopur Gusti abdi berharap kana rahmat Gusti sakieu bisana eta mah meujeuhna tapi anu mabok mah anu zina eprak ngomong atuh rahmat Gusti mah lain cara urang nya mah atuh dihampura bae caknya soekeun nama kos kitu gantung nama kos kitu tambah sarua bae jeung poe Sabtu nyana cicing we di ikan deuk ka bada sia sugan bae aing menang gaji digawetan teu atuh henteu tolol budak gawean teh naon teh yang gaji tolol itu kitulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah urang sing bisa dumadeheus ka Gusti Allah subhanahu
wa ta'ala. Ngadoa ka Gusti mudah-mudahan urang kabehan dihampura dosa, diberi daek ibadah, diberi daek dumaduhus ka Gusti Allah, bisa ngabersihan batin urang sehingga urang mantap ibadah ka Gusti Allah bi barakati ummil Quran. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin.